12 pelaku pengedar narkoba dicerek Sat Narkoba Polres Cianjur. Tina 12 pelaku teh 2 di antarana pasangan laki rabi. Pikeun ngabongohan petugas, para pelaku nyelapkeun narkoba dina pewangi ruangan. Segitu video prak-prakan nyerak pelaku pengedar narkoba saurang-saurangna nalika diamankeun ku Sat Narkoba Polres Cianjur di tempat Matuhna di Kabupaten Cianjur. Dua pelaku diantarana pasangan laki rabi nyaeta DM jeung SP di tempat Matuhna di Kecamatan Cidaun. Lima pelaku polisi manggihan 7.000 pel obat-obatan terlarang siap jual. Lianti obat-obatan terlarang, polisi ge manggihan narkoba jenis sabu-sabu ti imah pelaku sejena, satu tas pelaku nampak kiriman paket. Diadepkeun petugas, para pelaku ngaku kapaksa nyumembarkeun eta barang haram teh lantaran kadeseh ku kabutuhan ekonomi. Ari eta barang haram teh dicangkingna ti salah saurang baturna di wewengkon Bandung. Kapolres Cianjur AKBP Asari Kurniawan nandeskeun eta para pelaku pengedar narkoba teh karareanana jalma heubeul. Pikeun ngabongohan petugas, narkoba disamunikeun dina tempat pewangi ruangan. Nalika transaksi jeung nu meuli, pelaku ngajualna ku cara salam tempel tepung di hiji tempat anu geus dijanjikeun. Eta para pelaku teh nyumbarkeun narkoba di kalangan rumaja katut pelajar. Ancaman hukuman minimal 5 tahun dan maksimal 12 tahun. Kemudian untuk sabu-sabu pasal 114 ayat 1 dan ayat 2, junto pasal 112 ayat 1 dan ayat 2 Undang-Undang RI nomor 35 tahun 2009 dengan ancaman minimal 5 tahun dan maksimal 12 tahun. Di pelaku, petugas ngamankan sejumlah barang bukti 8.738 pel obat-obatan terlarang, sabu 178 gram, ganja 250 gram, turta smartphone 4 unit. Pikeun mertanggungjawabkeun laku lampahna, para pelaku diancam hukuman maksimal 12 tahun bui. Heri Setiawan, Bandung TV.